Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia jasa santri aya aya bae. Asal keluar kula keluar besok ngeuleuh ku jadi ojok-ojok laporan bah geus bah ke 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 ke. Ieu mah lain deui bahaya. Aya santri teu beres ya. Bener bae mau pangitik nyana. Aduh. Emang santri mah kos kitu. Santri mah di pondok teh tilok beres santri mah. Tilok beres tapi asal geus balik we ka imah jadi kiai heran tah santri eta. Heran itu mah kula sok didongengkeun bae tah santri ke Holil teh anu maling gedang teh. Atuh pancegnya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai di hareupeun imahna deui. Wah gua deui asa-asak ye. Wah, laporkeun ku lurah pondok. Kiai, heuh, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulan. Panggil. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nomor katilu alaman tasahara zonan bil baqa lail pabana khilaf. Jelema sahur disangka masih kene peuting maka ternyata horenganan geus berang. Nyana hudang barang neuleuh hudang jamna jam 3 ken wah mantap. Cek dahar. Begitu dahar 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 beres kacai. Bara keur ngaroko nyana kaluar nungguan subuh. Kotok kok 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 kok. Aing puyeng. Si kotok biasanya kieu mah jang geus subuh. Macam kira teh aing nungguan subuh ieu bari ngarokok keneh nyana. Kok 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 kok. Ji. Ieu biasana ieu mah kos kieu mah isuk-isuk. Bareng neuleuh ji. Ieu teh tadi goblok jam jam 3 bae deui. Teu roba-roba horenganan isdet jemna. Pae horeng jemna. Ya Allah. Barang nanyakeun we ieu jam sabaraha? Jam 6. Masya Allah. Berarti nyana tadi sahur teh sekitar jam 5:30. Tajana sahur disangka ku jana peuting. Poe eta nyana wajib bae imsak kos puasa bari wajib qada. Wajib qada. Entek sing ade. Ini nyana urang sahur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kakarak menang 3 huap sangu aya keneh di dieu dina sungut. Kemudian aya anu adzan Allahu akbar Allahu akbar wajib dilepehkeun. Wah. Kekemuk geus. Sah. Tapi lamun ieu disungut pas Allahu akbar Allahu akbar ditereuy klek. Aduh, teu jadi tah puasana tah. Teu jadi tah puasana eta mah tah. Eta wajib qada poe eta imsak. Sarua jima nyana imsak nyana teh man teh sahur teh lumayan aya keneh waktu ieu lah setengah jam bae mah jima jeung pamajikanana. Nah biasana kan aya tarhim heula nyana aya aba-aba aya tarhim heula mah ngeunaheun ieu mah eueuh tarhim nya tenang-tenang bae set. Begitu kadenge lain tarhim endahan azan. Allahu akbar Allahu akbar nyana keur kagok jasa teh. Teh teh kudu langsung bae dicabut. Oh buriang badina. Kudu geus. Lamun pas azan haju ditendetkeun batal. Puasa teu meunang. Terjadi misalnya eta. Nah eta teh nya wajib qada, nya wajib imsak poe eta. Ya Allah. Merka opat man aftara zananul ghurub jelema buka boga sangka geus magrib padahal encan kabeneran mendung. Biasana lalai teh zaman baheula asal kaluar bae magrib baheula bisa dipercaya lalai bae bisa dipercaya. Kuari mah boro-boro lalai jelema geus asa bisa dipercaya. Lalai teh jadi ukuran. Kula asal isuk-isuk asal dek buka bae titah lumpat heula ku almarhum abah. Lumpat keluar. Ayo naon bah? Deuleu lalai geus keluar janjan. Kula nungguan bae kieu tah. Di kaso teh pan kasona mah awi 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 banget. Asal geus kaluar bae set bae laporan geus bah, geus tong torong. Eta bisa gitu. Eta bisa kos kitu eta. Hiji mangsa mah santri ngojok-ngojok tah. Sia eta santri aya aya bae. Asal kaluar kula kaluar besok ngeuleuh lalai ku jadi ojok-ojok. Laporan, bah geus bah. Kek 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 kek. Ieu mah lain deui bahaya. Aya santri teu beres ye. Bener bae mau pangitik nyana. Aduh. Emang santri mah kos kitu. Santri mah di pondok teh tilok beres santri mah. Tilok beres tapi asal geus balik we ka imah jadi di kiai heran tah santri eta. Heran itu mah kula sok didongengkeun bae tah santri ke Holil teh anu maling gedang teh. Atuh pancegnya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai di hareupeun imahna deui. Wah gua deui asa-asak ye. Wah, laporkeun ku lurah pondok. Kiai, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulan. Panggil. Panggil ku Ki Holil. Panggil. Gedangna bawa. Bawa sini. Bawa. Carekan ku nya. Nolong gedang kamu. Nolong paya kamu, lain gedang paya. Aduh, Ki Holil pohoan. Ah, habisin sama kamu. Awas, habisin. Belah, bola, dibelah, bola. Habisin. Habisin. Jangan ada yang tertinggal. Semua apa namanya bijinya juga makan. Waduh, artinya ilang, ilang, ilang. Waduh, jibari ceurik nyana. Diusir deh. Pulang kamu. Pulang. Pulang nyana. Datang ka imah nyieun pondok. Santrina breg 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 loba jasa. Wow, kacaritakeun loba jasa. Santrina loba terus barisa ngaji. Nyana kadinya ka Ki Holil, Ki Holil na ge ngabagjakeun biasa masalah teh. Santri-santri nu nyahueun teh apa neuleukeun bae. Wih, si eta teh maling gedang. Jadi kiai. Masya Allah. Geus sataun teh ka 2 tahun tah santri nu nyahueun teh ka 2 tahun maling aing ge lah cek nya teh. Maling aing kajian kumaha ge jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nya. Nya maling gedang. Dilaporkeun deui biasa ku lurahna. Pak Kiai, ya ada santri nyolong paya lagi. Biarin aja lah. Ya ngarep-ngarep dibawa ku jana tuh, bawa gitu tuh. Laporkeun deui ku nu saurang. Yai, ada yang nyolong paya. Biarin aja kalau mau malah udah biarin. Nya ngarep-ngarep dipanggil henteu bae. Si aja sih cenah aing mah teu dipanggil-panggil ya. Bebeja deh. Yai, saya nyolong. Ya kalau mau ambilin sebuah dah. Wah, malah mah kalau bisa udah semua orang. Tahu nggak orang lu? Udah ambil semua ya, sebab besok mau ngebesan Pak Yai. Wah, cek aing mah. Cilaka ieu, lain deui urusanana. Tuh, horenganan nu pertama mah Ki Holil geus deuleu di Lauhil Mahfud, ieu budak teh bakal jadi pikiai. Eta dibere gedang teh seakan-akan putuh, nu mantak ka siki-sikina titah dibeakeun, ulah dibikeun ka sasaha. Ka maneh kabeh horeng keur nurunkeun ilmu. Tuh, mantak lamun aya kiai mere dahareun, geus langsung leg-leg bae. Putuh ieu mah kajian kumaha. Ngan syaratna teu meunang menta. Teu meunang menta. Nya naon, yai menta putuh. Ya, batal kos kitu mah. Teu meunang. Coba kiai ge teu sabere-berena, teu sabere-berena. Tuh, di dieu baheula aya, di dieu bae santri teh, santri kitu belet biasa ngajina teh tidak bisa-bisa. Kebeneran aya lauk, lauk di masjid aya lauk. Langsung diteri bae ku ha, betik letik. Eta langsung bisa ngaji. Langsung ieu santri di dieu zaman abah langsung bisa ngaji. Terus nyana soroganan rapi dan lain aja kita balik. Boga santri biasa. Boga santri, Masya Allah. Tak uang mantak besi urang manggih lauk sih kadet. Putuh eta. Iya tuh moal Ki Prawira, Ki Prawira teh barang ditinggalkeun ku bapana nyana kakarak umur 15 tahun, kakana umur 16 tahun ararisin cek nyana. Bapak urang kiai, urang teh jadi kiai lah, urang ka Mekah bae, ka Mekah nyilip, maksudna nyilip. Nyilip teh mah ka Mekah lantaran isin tah tadi nu urut loba santri aja eueuh santri nyilip bae ka Mekah. Maksudnya dagang we biasa kuli di Mekah. Ngan mikiran bae teh Ki Prawira mah ya dengan teh aing masyaallah kieu bae mah atuh isin kebalik. Toap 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 sering jasa toap bareng. Kacaritakeun satahun 2 tahun tah keur toap tengah peuting jam 3 aya nu kasep mere roti kakakana hiji kanyana hiji. Itu we geus dahar nu kakana teh tah jang sia we los kana teh. Aing mah teu hayang cek di dahar ku Ki Prawira dua nano. Tok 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 tok. Masya Allah, ti harita muka kitab kabaca kabeh. Naon bae bisa ka, kula jadi bisa ngaji. Benar sia, gara-gara roti cak kira teh jadi kula bisa ngaji. Je, roti aing hiji eta. Berarti ilmu aing ka sia cak kira teh ya. Tah, nu mantak besi aya roti enggeus, sikat. Horeg tah malaikat mere ilmu melalui roti putuh ngaranna. Sing hade tah lamun peuting-peuting mun keur ngawirid naon bae aya roti geus sing hade sing hade. Ayalah santri di dieu nu Badung moal dibejakeun santrina sebab kuarina hirup keneh si santri. Cicingna di Bekasi kuari santri di dieu santri abah. Kuari hirup keneh boga santri kuari sok ceramah di Bekasi. Nah, Bekasina deket ke Bogor ka dieu. Nyana boga santri biasa eta keur Badungna di dieu. Kulantaran abah nyurah putuh tah aya santri manggil lauk ditereu bisa ngaji. Nyana neangan lauk betok. Lauk betok. Atuh Badung ngaranna ge. Kuari ge Badung ge nyana mah. Geus jadi kiai ge ngan bisa ngaji. Aja dicolok. Pan baheula mah lain listrik lampu tempel. Lampu tempel teh kapan aya ieu tah. Ramohongan. Ramohongna ku nyana dikitukeun ka lauk lauk atah di ramohongan pan kos asak. Kos asak ayalah di dieu ngaranna moal dibejakeun hirup keneh kuari boga santri deui ngan rada boga sakolaan tan hiji mah aya sakolaan MI lah mun cara kurang mah tapi nyantri biasa hirup keneh moal dibejakeun ngaranna nyana geus sok ngaji 1000 moal salah nyana ieu. Weh, lalakon keur carita di darieuna bararadung jasa teh santri. Kuari hirup keneh boga santri saeutik ngan boga sakolaan tah nu diberekna putuh. Puputuhan. Nyana sok ngawirid bae kitu maca sholawat set tipe pan baheula mah bilik. Baheula bilik. Ti beurang keneh ku nyana geus di bolongan. Bolongan set geus. Keur ngawirid lampu diletikeun. Ngawirid lampu letik lah, letik pan aya lampu tempel mah ngeunaheun bisa letikeun. Asal asinar we. Diragakeun ku nyana di luhur. Blek we ka handap. Langsung ditubruk di dahar. Am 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 am. Wah, jana seserieun mah kalah kucing garong mah lu kata. Tolol teh coba. Geus menang saminggu nyana bebeja gua dapat putu tapi gua enggak bisa-bisa ngaji sekian atuh. Biasanya dapat putu mah kan bah, gampang kok ini mah ngomongna Melayu dua nana ge. Kok enggak bisa ngaji gua kata dia. Ini padahal putunya gede segede gini. Di hareupeun nyana seserian bae. Untung enggak ada kucing lu di situ. Goblok teh mah. Atuh teu bisa ngaji jatah mah tinu Badung. Lain putuh tah mah kos kitu. Batak sih ada tah. Urang teh apa putuh ti malaikat atau Kangjeng Nabi Khidir atau ti babaturan urang sih ada. Emang babaturan bloon jasa ye. Eta kos kitu baheula mah segala popocongan segala naon. Bener eta. Baheula mah sangar kan di dieu teh sangar. Warungna ke belah ditu. Aya santri keur ka warung malam Jumat kan marhaba. Be, biasana marhaba santri ka warung, kanyahoan ku nyana ka warung. Ah, aing popocongan beurangna aya nu maot. Wow, eta santri balik ti warung teh. Pocong. Pocong. Sieun eta. Nya leumpat di dinya kene pocong. Masya Allah, eta nyana kan tah si ieu ye anu nyingsieunan teh nyingsieunan, balik kan ka pondok, balik ka pondok. Di pondok aya pocong. Di gang teh apa pondok gang gitu tah, aya pocong. Ya. Jangan suka nakut-nakutin gua lo. Gol. Epak bebeneran koclok. Lu yang bener lu. Lu mah kayaknya pocong beneran. Eta kuari kula ngan eta maot tah. Nu eta mah tah nu ngamanggih pocong geus maot. Keur can maot tah kula sok asal kapanggih we jeung nya rame jasa tah ngobrol. Nu mantak rame nyieun popocongan jeung kula. Jadi eta kan manggih pocong namanya nyana sorangan. Jak kula maju karunya nu balik ti warung teh, bohong bohong lain-lain pocong bohong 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 bohong. Kula mah karunya barang neuleuh nyana lumpat di dinya bae. Ye kasih saya jelema ieu. Aja ku kula digitu teu bohong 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 teu teu. Oh, karak reda. Kula mah tetep bertanggung jawab. Si itu na lumpat tah ka ditu ka pondok deui aya gang pondokna teh belah di pondok make gang tengah-tengah. Ternyata ka dieu aya pocong di tengah. Wah, jangan suka gitu lu ah. Ah, Allah. Kareng pocong beneran. Atuh kula kadinya ngagoler nyana. Eta lalakon baheula kos kitu. Sangar di dieu sangar. Guys, mun dicaritakeun di dieu sangar lain lalagan. Buh, putuh loba, jin loba, kemudian kuntilanak loba, loba di dieu. Loba. Nah, ieu lamun aya jelema buka disangka ku nyana geus magrib, ternyata encan, maka wajib imsak. Begitu nyaho wajib imsak, tetap wajib qada lalawara. Nomor kelima, alaman bana lahu yaum salasina Sya'ban. Nyata kanyana bahwa eta teh tanggal 30 bulan Sya'ban annahu min Ramadan, nyana can puasa padahal eta teh geus Ramadan lantaran geus aya nu ruyat atawa jelas-jelasan Ramadan nyana encan puasa wajib qada, wajib qada. Kan geus teu kudu dipermasalahkeun nya lantaran naon di urang kungsi debat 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 aduh masalah ah mendingan sukut mentok loba nu nanya ka gua cicing geus sabodo nyararana bae sabodo nyana sebab naon ieu bakal rame lamun dibahas padahal aya bababna aya tek-tekna haju nyalahkeun ka dieu ka dieu kula ngadenge bae nyalahkeun ge ah antep antep geus kitu teu bagus ieu teh tungtungna puasa urang lain menang ganjaran ujung-ujungna urang teh dibendu ku Gusti Allah. Maka teu pernah mere jawaban sanajan loba nu kieu diantep padahal nu dibaca ku kula sapina amanat ti Abah lamun endek puasa sapinah bae atau riad eta bae ge eta mah Abah ge lamun endek puasa teh mun teu sapinah riad entak digonta-ganti tahun kamari riad ke tahun ieu sapinah ke tahun berikutnya riad deui ke sapinah deui sapinah endek kurang kumaha deui ngabahas di sapinah bocor leutik teuing leutik teuing kumaha bacaan ku sia sapinah beuh Masya Allah geus cukup lamun urang ngaji di lembur ku sapinah bae geus cukup biasa ieu sapinah ieu nu dibaca teh tah. Sadisu alaman sabaqahu maul madmadah min madmadatin wastinsyaq. Urang puasa kemudian urang teh kekemur terlalu teuing lek we ka jero atawa ngingsrek kana irung kemudian kaisep ka jero batal puasana wajib qada ngan poe eta imsak. Yabtulu shaum biridatin batal puasa ku sebab murtad naudzubillah min dzalik zaid puasa murtad batal. Wahidin head seruiti puasa berbayi head batal. Wanipasin nipas seruiti puasa nipas batal. Awiladatin wilada batal. Jununin edan batal sanajan cuma sedetik 2 detik semenit edan batal bae. Bi ikmain jeung ayan batal sakarit mabok nu ngahaja-haja mabokna batal puasana. Terakhir aya anu wajib batalna Dilanjut doraka kama fil haid. Jelema head wajib ngabatalkeun puasana ketika nyana ngalanjutkeun haram. Nu head teu meunang puasa, haram puasana, wajib buka. Nipas gitu kan. Aya nu jaiz, nu sekadar meunang doang. Kama fil musafir wal marid. Jelema berangkat ti dieu ka Surabaya, rusos doang aya kamenangan. Dek buka mangga, dek teu ge mangga, keur carita buka mangga bae. Kitu kene nu gering, geringna teu terlalu parah. Tapi ieu lamun dilanjutkeun bisa marahan, bisa ngajeroan ieu gering. Dek langsung bae puasa, dek buka mangga bae. Aya nu diharamkeun. Seperti jelema boga kodoaneun 5 poe tahun kamari, boga kodoaneun 5 poe can kaburu ka kodoan. Inget-inget ieu kuari, aduh 5 poe deui pas Ramadan kodo nyana. Eta wah haram dibuka dibatalkeun, sebab lamun dibatalkeun ka ditu ngaluncat ka Syawal. Haram nyana ngabatalkeunana. Tuh. Selanjutnya yang wajib kodo jeung fidyah duaan. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Ieu tengetkeun ieu sok kaliru bae jelema. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Dua macam. Hiji buka ku gara-gara nulungan batur rempan ka batur. Contoh leutikna nyusuan. Awewe nyusuan karunya ka anak. Geus jana teh teu puasa, sebab mun puasa anakna orok keneh, bukalah nyana eueuh masalah karena demi anak, berarti bukana karunya ka anak, rempan ka anak, besi anak teu sehat, ku deudeuh deudeuhna ka anak ieu awewe buka puasana eueuh masalah, ngan engke nya wajib kodok, nya wajib fidyah. Kodok wajib puasa, fidyahna wajib. Atawa urang keur puasa aya jelema naik tangkal kalapa, kemudian naik tangkal kalapa teu bisa turun. Aya jelema bisa naik teu bisa turun. Naik tulungan, aing tulungan aing. Turun atuh teu bisa. Aing tadi naik bisa. Ih sia mah ongkos kabayan. Tadi sia naik, naik mah bisa. Eh turun teu bisa. Masya Allah, aing ge kabayan. Kabayan mah kumitohana titah ngisang embung. Lumayan, saya lintas ngising, ngisang tiris, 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 bau, tetep embung, goblok sia. Ayo, kalau tiris, gimana sia tuh ngisang, ngisang, embung tiris. Geus tinggalkeun ku mitohana, teh kebel nyana teh ngojay set. Kabayang, sia keur naon? Keur ngojay silem. Ah, tuh ngisang we embung tiris. Tolong deh coba. Ai silem daet aing ngisang embung cak kena tiris teh eta kabayan blobloon. Tah di urang teh aya tokoh kabayan eta di Parahyangan mah lamun urang nyaritakeun kabayan sagilek-sagilekna yang seuri bae kabayan. Lamun di Baghdad mah Abu Nawas wali, di urang mah kabayan nyaho wali nyaho lain. Nu jelas pikaseurieun bae kabayan mah geus. Eta bae non gara gitu mentara gaji bah kula mentara gaji jeung naon nuar tangkal kayu emang naon nyeun tihang jang imah aya kadaek sia kabayan cek mitohana aya kos kitu mah dah tah golokna tah ragajina alhamdulillah cek nya teh kabayan tuar ku nyana bre diragaji ku nyana pas dirimbas karimbas jang tihang teh geus tareh jadi karimbas tak tak waduh moal beres cenah ieu mah ieu tuh karimbas kieu mah teu bagus ieu mah tihang kieu mah. Ide nyana datang mending dijieun halu cek nyana teh. Halu atuh dibagusan ku nyana halu teh geus tereh potong. Geus tereh jadi potong. Ya Allah. Ah mendingan dijieun paranti dahar teh centong. Centong cek nyana. Cek dijieun centong. Geus tereh anggeus deui kapapas keneh bae. Masya Allah. Cek nyana isi naon mendingan pake nyehil we dijieun pake nyehil. Teh sagede lah sagede cehil kieu. Kieu bae dina keur nyehil. Mitohana datang wan. Bayan. Mana tiang teh? Ya. Ya tiang. Eta kabayan tolol jasa pantah. Tinggal mitohana goblok tolol sia. Tangkal kayu sakitu badena jadi segede gitu. Heh, bagus sakitu. Ya jadi kene alhamdulillah. Eta si kabayan geus kitu. Di urang ge loba anu dimodalan ku mitoha jutaan. Alhamdulillah. Mana keuntungan sia? Alhamdulillah. Abah duit sabaraha duit karena merek Coca-Cola. Pan aing merek sia 30 juta. Alhamdulillah bah. Aing 30 juta mah aya. Nu mana sia 30 juta? Jadi hutang bah. Hutang 30 juta. Abah merek Coca-Cola 30, kuari jadi hutang 30. Eta lain kabayan sih naon. Tolol, teh minantu kos kitu tah. Urang nyaritakeun kabayan poe eta tokoh parahyangan teh boga kabayan. Sagilek-sagilekna pikaseurieun we kabayan. Nah, kemudian eta nu hiji wajib qada, kemudian wajib fidyah, nomor kedua buka mata kiri qadain ma imkaniyata yati Ramadan akhir. Zaid boga qadoaneun tahun kamari boga kodoaneun, kemudian Ki Zaid di tahun itu bisa ngodoan kaburu datang deui Ramadan. Tanya nya wajib kodok, nya wajib fidyah. Jadi lamun aya jelema, mun aya jelema zaman baheula di Jakarta ye, urang Pasar Kemis kan baheula di Jakarta, Ramadan teh teu puasa nyana teh, teu puasa. Tah, sabaraha tahun? 10 tahun. Kuari ingat, aduh aing mun paeh boga kodoaneun. Kodona mah tetep bae, lamun sapoe tetep sapoe, mun 10 poe tetep 10 poe, ngan eta fidyahna hitung taunna ternyata 10 tahun, berarti sapoena 10 liter. Nyana teu puasa baheula teh sabulan, tetep bae kodona mah sabulan mah 30 poe, ngan geus 10 tahun, sapoena tambah fidyahna 10 liter kali 30, 10 kali 30 sabaraha? 300 liter, tinggal gitu bae. Lamun tadina puasa nanya teh geus sababaraha taun mah taloba atau tinggal kalikeun sabae kodona mah kitu bae. Lamun 100 bae 100 bae, lamun 2 bulan 60, lamun 3 bulan berarti atuh ayeuna mah sabaraha? 60 teh 90 ngan sabaraha tahun, ternyata 15 tahun ka tukang sapoe. Nah nyana teh berarti eta 15 liter fidyahna, tinggal kitu bae eta mah. Masya Allah, Masya Allah. Hiji. Nomor kedua wajib qada teu wajib fidyah kamu balik jelema ayan eta mah wajib qada lamun cager teu kudu dipidyahan. Aya nu wajib fidyah doang teu wajib qada. Aki-aki aki-aki mah dipidyahan bae ngan teu wajib qada nya mah. Deuk qada iraha tuh coba cager deui. Aki-aki tah jeung pidyahna ge poe eta bae. Poe eta bae geus. Poe Sabtu, Sabtu datang ka magrib pidyah. Poe Minggu, Minggu datang ka magrib pidyah. Cenah kiai kumaha lamun sabulan bae langsung dipidyahan bae ye. Bapak kula mah aki-aki umurna 100 tahun, deuk dipidyahan bae. Jadi berarti 30 letreun geus sabulaneun tah. Ai daek mah masalah ngan can kawajiban. Saha nu nyaho meunang 2 poe paeh. Ai ridho mah los tadi tuh masalah. Ngan wajib nama eta bae ta nu nyana teu bisa puasa. Nomor kaopatna lawala teu wajib qada, teu wajib fidyah. Iyalah jelema anu edan, nu edan mah teu wajib qada, teu wajib fidyah. Kitulah cara-cara puasa. Puasa nu tadi dicaritakeun encan nyaho waktuna iraha. Lamun nurutkeun cek ru'yat, tungguan engke ru'yat. Tungguan ru'yat. Tapi lamun cek hisab, cek hisab geus sepakat ahli hisab, baik Sulam Munairen atawa tina kitab kitu naon ngaranna di luar Sulam Munaire ieu geus diararitung ku ahli-ahli yakni Ibnu Syatir Durusul Falakiyah, Ibnu Syatir, Sulamun Nairen kabeh nanggalkeunana poe Senin. Mun dicaritakeun derajat-derajat da jeung sagalana panjang, Senin 4 derajat Sulamun Nairen aya nu ngitung 3 derajat 58 hampir 4, aya nu 4 derajat cuman lolobana 4 derajat. Senin 4 derajat, Masya Allah. Menurutkeun cek hisab qot'i sakadar nganyahokeun poe mah poe naon babaringan teu boga darajat. Ente ge bisa geura ye tengetkeun nya ye, jangan nyahokeun asal kanyahoan bulan Muharramna bakal kanyahoan ka dituna ye. Saha nu pinter bisa ye kuari tahun sabaraha kuari sia mah dasar ka gaji mah lulu gaji teu boga. Tahun Hijriah 1437, 1437 bagi 8. 1437 bagi 8. 14 bagi 8 hiji, hiji kali 8 8, 14 jamir 8 6, turun 3, 63 bagi 8 7, 7 kali 8 56, 63 diambil 56 adalah 7, turun terakhir tuh 37, 7 berarti 77, 77 dibagi 8 9, 9 kali 8 72, nyesal 5, 5 ambil 1 sebenarnya. Opat, opat tea mun poe ngitung ti Ahad poe naon? Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Tanggal 1 na Muharram Rabu. Mun hayang nganyahokeun ieu Ramadana poe naon? Babari. Kuari Muharram, Safar, Mulud, Silih Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Ruwah, puasa. Nu ke-9 kan tuh. Nah, mun hayang nganyahokeun kos kitu babari, kolot baheula mah kos kitu tah. Babari tuh 9 tuh kan. Nah, kuari ti Muharram Rebo. Rebo Kemis. Cokot Jumat hiji. Tas Jumat naon? Sabtu, Sabtu Minggu. Cokot Senin, tas Senin naon? Selasa, tas Senin Selasa berarti Rebo, Rebo Kemis. Piceun Jumat berarti naon? Sabtu, Sabtu Minggu. Tinggal Atuh babari. Ya. Sekali deui, sekali deui. Nyesa lima kitu bae tah kitu bae terus lamun hayang nganyahokeun poe mah mantap kolot baheula mah babari teng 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 bari ngalamun bae kieu teng teng teng. Oh, poe anu tanggal 1. Eta kos kitu tah. Lamun cepet mah tina tahunna kanyahokeun bagi 8 rumus tah mah. Rumus kolot baheula tah. Nah, bagi 8 sesa, sesa 5, geus bae rumus keneh, cokot hiji. Eta mah rumus bae. Rumus cokot hiji opat, opat berarti Muharramna opat teh Rebo, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, berarti Muharram. Nah, kadituna cokot deui, cokot hiji-hiji dua, cokot hiji dua. Sebab 30 engke 29, 30 29 kitu ngitungna. Kuari Rebo tah. Ya ya, Muharram, Safar, Mulud, Silih Mulud, dua dua akhir, Rajab, Ruwah, puasa 9. Hayang nyaho poe naon tah? Ngan eueuh derajatan doang. Eueuh derajat. Tapi akur bae ye. Sok geura Rebo tuh. Rebo Kemis. Cokot hiji Jumat, berarti tas Jumat Sabtu, Sabtu Minggu. Cokot Senin, berarti naon? Selasa, Selasa, Rebo. Cokot hiji Kemis, berarti naon? Jumat, Jumat, Sabtu. Tuh, terus Minggu cokot hiji Senin. Cokot hiji Senin. Jadi berarti poe Senin. Anu bisa balik, nu teu bisa disetrap. Asana ingin setrap kabeh ieu, aing kewalahan mere dahar. Eta keur carita. Sanajan Masehi ge bisa kos kitu. Masehi mah gampang jasa urang hayang nyieun tahun Masehi, ah kecil jasa ya rumus ngan rumusna ya tilu jalan. Tilu jalan, aya ieu mah ngan sajalan. Lamun Masehi mah aya tilu jalan. Moal talar kudu ditulis. Moal talar ke kudu ditulis sama tek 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 zap we anu engke dituna geus aya rumus berarti Januari Januari Februari Maret jadi we jadi geus. Eta tahun setahun beres kurang dijieun tek foto Haji Pendi dar blok. Hehehe ya. Almanak tahun 2000 sabaraha? 15. Jual. Begitu di dalam teu hayang aing. Gitu teu hayang aing. Kunaon? Fotona blow on. Teu laku. Nyana teh lain teu butuh ka tanggal foto, mawa paeh ieu foto ieu. Ditempelkeun di mana cek nyana ieu teu pararantes cek nyana. Aya nu kapaksa meuli babaturanna ditempelkeun handapeun tangkal Ambon. Ieu keur carita sakadar nanggalkeun kecil. Hayang nyaho derajat teh babari. Hayang nyaho derajat teh teu kudu make sulam teu kudu. Make derajat teh make sulam makan kudu dihitung. Atau make Ibnu Satir kudu dihitung. Mantak cek abah teh cek abah. Ya sia make ngitung keneh bae. Atah geus kitu. Aing panas di kitu-kitu tah. Kolot pohara jasa pan aing kita ngaji palak, aing prak kadituna dihina jasa. Kudu dihitung-hitung keneh gitu. Make ieu bae sih hitung derajat. Aju urang pandek ngaji ka abahnya sok nyentak. Ngaji bae ka mana bisa henteu. Aing embung dikitukeun tah. Abah mah galak gitu mah, Masya Allah. Aya ta anu dihitung di pasar Kemis ge aya dua nu jago palak. Tuh Mang Anu, tuh Mang Anu nyahoeun abah ge. Hirup keneh moal disebutkeun. Tah sia kadinya ngaji tah, jago teu palakna. Nyahoeun tadi. Bari hirup keneh hirup. Hirup moal disebutkeun. Ngoa nyana ge kuari ngaji buat teh. Aya jago teu palakna. Kumaha tuh bah ngitung derajat? Kieu ngitung derajat bae. Set. Ya, kudeuleu ku sia. Ira sabaraha? Atuh 5, bah. Cak sagenep. Bulan teh wasyamsu tajri li mustaqarril laha zalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazil hatta ada kal urjun qad. Sia kudu nyaho manzilah manzilah. Sakadar manzilah mah sapira manzilah aya di dieu kabeh tah. Di ruasan ieu tah. Di ruasan ieu. Manzilah dabron. Ah, sia mau nyaho kan? Nyaho ya saya ngomong kos gitu kan. Dan lain-lain sebagainya. Jadi lamun dipraktekeun teh abah mah kitu 4 derajat. Di dieu kabeh. Sakusaha kumaha tadi tah ngitung poena geus bisa. Hitung poena sakali doang tak bisa. Coba balik eta datang ka imah. Puyang henteu sia. Henteu eta babari eta. Sok geura ge. Lamun dina kitab nama langsung atuh aya jadwalan dina kitab nama Muharram deuleu. Coba kahandapna sek di dieuna tah Muharram, Safar, Mulud, Ramadan. Pas Ramadan poe naon? Tek Senin. Sok geura, hayu geura. Urang hayang nyaho Mulud, di dieu Muharram, Muharram geus Rebo, Muharram, Safar, Mulud. Tek tadi adukeun tek poe anu. Ngan eueuh derajat, derajat tadi hitung di dieu. Coba tuh cina kiai sapi. Sapi atuh. Atuh aing ngenang mahal ngaji. Tuh, dihitung doang, dihitungna, dihitungna. Kudu jeung santri deui lantaran manzilah ya. Wal qamar qaddarahu manazila. Kudu nyahokeun manzilah, engke dihitungna di dieu. Babari. Geus lamun urang geus nyaho tek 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 tek. Tilok mislet. Perjalanan sulam bisa dihitung langsung truk harina model tadi, kemudian derajatna kolot baheula elmuna pohara jasa. Masya Allah kari. Puasa nu tadi dicaritakeun adalah bag-bagan syariat. Puasa syariat ma ayumsika anil makulati wal masyrubat wa an liqa'in nisa'i fin nahar. Muasaan dahar, muasaan nginum, muasaan jima. Ti beurang, ti mimiti pajar datang ka gurub urang teh nahan teu dahar, teu nginum, teu jima. Eta puasa syariat. Jadi bae geus kos kitu. Puasa syariat. Geus puasa syariat mah asal teu dahar, teu nginum, teu jima. Ai kitu mah mata pake ngabuburit kapuri. Ceuli pake ngadengekeun musik. Ngomong sadaek-daek, leungeun cukal cekel karena berbagai permasalahan nu meunang jeung nu teu meunang. Kitu kene suku dilengkah-lengkahkeun sakadaekna. Eta ngaranna puasa syariat 99,9 hampir teu diterima. Sebab teu mah puasa ngan sakadar napaan dahar jeung nginum jeung jima, tetapi nu sejen teu dipuasaan. Puasa syariat disebut puasa umum. Nomor kedua puasa thariqah atau puasa khusus ayumsika an jami a'dhaihil muharramat wal manahi wa zamaim. Nyana nahan tidak nu tadi teu dahar teu nginum teu jima syariat. Dipuasaan ku nyana beuteung, dipuasaan ku nyana zakar, dipuasaan ku nyana dahar nginum beuteung. Di samping eta deui mata milu puasa, cili milu puasa, irung milu puasa, sungut milu puasa, leungeun milu puasa, suku milu puasa, seluruh anggota milu puasa. Masya Allah karim, Masya Allah karim. Ayumsika an jami a'dha'i, nahan tina sakabeh anggotana, mata, ceuli, irung, sungut, leungeun, suku, al muharramat wal manahi wal zamaim, tina nu diharamkeun ku Gusti Allah, nu dilarang, nu dicacat, termasuk galbuna mislul ujbi wal kibri wal bukhli wa ghairi dzalik. Jadi ujub di puasaan. Urang makan puasa mah puasa bae tapi rasa maneh aya. Aing mah hebat sakieu mah, boho aing mah puasa lain lalagaan, puasa teh asanang sorangan, ujub ngaranna. Eueuh nanaonan da puasa kos kitu teh. Hapak teh mun cara pare gacung. Dipelak, disurubuk, pas buahan hapak gacung. Ketika diala, diala nu boga na teh geus kieu bae. Wadaw. Kunaon cek pamajikan garacung. Heuh, modal, tanaga, gacung. Kak, geus bae Kak. Ulah marah-marah atuh, lain ulah marah-marah, urang nungguan pan gacung, naon artina? Jadi kamanakeun tuh kebo. Jadi kakebokeun, jadi parab kebo. Tah puasa syariat ge engkena bakal jadi parab kebo. Eta. Puasa sia tah. Lah cuk nya kiai ge kos kitu babarengan atuh urang puasa kebo kabeh. Ya Allah. Tuh kan. Kibir, takabur, sombong, bukhli. Ya Allah ya Rabbi. Kabeh penyakit-penyakit araraya di jero hate. Geus mah mata, geus mah ceuli. Ieu deui hate, rasa ujub, rasa takabur, rasa bukhli. Nah ieu di jero teh teu dipuasaan. Maka fakulluha yubtilu shauma tariqah. Ieu ngabatalkeun puasa tariqah nu kos. Jadi puasa syariat mah muaqqatun. Aya waktu nak dahar, aya waktu nak ketika berang dahar batal. Puasa thariqah mah goer muaqqat, muabad ngaranna fi jami umri. Geus lamun nyana ngomongkeun batur batal puasana. Mun nyana ujub batal puasana. Mun nyana takabur batal puasana. Masya Allah, mantak persis sakumaha dauhan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi, rumba shaimin laisa lahu min siyamihi lal ju'. Loba jasa masyarakat, loba jasa umat, loba jasa kaum anu parawasa, tapi laisa lahu min siyamihi, teu boga nanaon puasana ilal ju' kecuali ngan lapar-lapar doang. Ngan sakadar lapar eueuh ganjaranana. Ieu mah aya hiji awewe datang ka Kangjeng Nabi. Nah, ngene teh Kangjeng Nabi mah bulan Ramadan osok barahan jasanya nama. Ah, aing geuk datang ah ka Kangjeng Nabi menta dahareun. Pasti nya nama merek. Assalamualaikum. Salam cek Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, ya Rasulullah, ini ja'iatun shaimatun. Abdi ieu lapar, abdi keur puasa. Cek Kangjeng Nabi, innaki lasti shaimatan walakin ja'iatan. Siapa teu puasa ngan lapar doang. Ceurik jana ka ieu mah. Masya Allah. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Isukna datang deui. Subajaat tsaniyah. Datang kedua kali. Datangnya, assalamualaikum ya Rasulullah. Salam. Naon? Ini ja'atun shaimatun, abdi lapar ye. Abdi keur puasa. Sarua. Cek Kangjeng Nabi, innaki lasti shaimatan walakin ja'atan. Mana mah teu puasa tapi kan boga lapar doang. Ambo cek Kangjeng Nabi. Dipikir jana balik deh ka imah. Langsung waqa'adat di baitiha diup di imahna. Nyana tapakuran ke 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 ya aing puasa cek nyana teh. Ja puasa ieu ke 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 dihitung kunya. Coba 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 aing deuk moal kaluar-luar deuk di imah bae coba. Kunci ku nyana lawang puasa. Terus di subuh datang ke zohor salat, salat asup deui ka imah. Salat atas asar keluar salat maksudna ka wudu ka jero deui datang ka. Coba sore ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Nah, ini jayatun shaimatun. Abdi ieu lapar tur abdi puasa. Sedakti. Bener anjir. Terus nyana nitah fa amara laha bi ta'at. Nyana nitah ka sahabat. Baik pak sahabat coba kadiekeun korma ieu. Aya awewe ieu lapareun jasa ieu bere buka. Nyana merenung bae. Jadi aing di jero imah bae puasa tapi keluar mah aing teu dianggap puasa. Ke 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 ke. Horenganan asal keluar bae ngobrol ngomongkeun batur. Keluar ngobrol ngomongkeun batur. Jadi nyana gibah karasa ku nyana. Oh, eta Kangjeng Nabi ka eta awewe. Awewe eta gibah teu dianggap puasa. Siapa ngan menang lapar doang teu puasa. Eta zaman Kangjeng Nabi gibah dage meureun saeutik jasa atuh komo zaman urang. Ieu mah geus lain hapa lain gacung deui ieu mah geus eueuhan we sama sakali. Ieu mah jeung tangkal-tangkalna eueuh jang kebo-kebo acan. Ya Allah ya Rabbi. Mantak sing ada ieu. Ngomong nunggu sekolot mah nyaho datang nyaho teu kan ka puasa deui. Iya datang nyaho teu ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Tuh. Ya. Nah iyalah seorang wanita mantak puasa na urang kudu ditingkatkeun ulah sakumaha Kangjeng Nabi ieu persis ucapan Kangjeng Nabi rubba shaimin laisa lahu min syiyami ila ju' anus kelanjutanana rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi ila sahr. Loba jasa jelema peuting tahajud tetapi teu boga ganjaran ngan sakadar mentang mata doang. Nyanangan sakadar mentang mata doang melek tapi ganjaranana kunaon eta rasa takabur rasa ujub di jero hatena aya keneh bae komo beurangna kemudian nyana ngomongkeun batur tahajud tinggal tahajud. Allah karim. Mentak cek Kangjeng Nabi kam min shaimin muftir wa kam min muftirin shaim. Loba jelema nu puasa tapi batal horeng hakikat nama. Loba jelema nu batal puasana tapi puasa maksudna kieu. Loba jelema nu beurangna puasa tetapi ganjarana. Loba jelema anu beurangna puasa terus magrib buka kabelah dituna tetep makna puasa bae padahal geus buka tapi maknana makna puasa bae. Kunaon eta? ayumsiku Allahu anil asam wa idza innas bil jawari. Nyana ngajagaan anggahotana, ngajagaan tina kabatur, tina iza nganyerikeun batur, teu ngomongkeun dan lain sebagainya, sangat dijaga. Ngantak cek Kangjeng Nabi, hadis qudsi Allah nyarita inna shauma li, puasa mah nu aing. Mantak lamun saya yang kalem berarti geus lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Berarti lamun saya takabur lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Awas, inna shauma li. Asaumu li, inna shauma li sarua bae. Puasa mah nu aing. Ulah di aku ku sia, ujub teh, takabur teh, yang kalem teh dan lain sebagai ria. Wa ana ajzi bihi. Aing nu bakal ngabalas siapa puasa geus bae atas dasar aing lillahi taala. Nu aing eta puasa. Lamun haju sia takabur berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia sombong berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia yang kalem ku batur berarti lain nu aing deui. Aing moal ngabalas ka sia. Puasa mah nu aing. Berarti kudu dijaga urang. Zahiron wa batina. Allah karim. Nu mantak lamun urang geus bisa ngajagaan zahir jeung batin kakara kurang eta teh makna puasa. Lamun puasa mah puasa teu dahar teu nginum teu jima, tapi haju urang terus bae ngabuburit beuh mata didelekeun sakadaya kurang. Henteu dipuasaan eta mata teu dipuasakeun, ceulit teu dipuasakeun, eta mah nu kos kitu mah lain puasa, pindah dahar. Pindah dahar. Allah resepeun jasa ka jelema anu nahan nafsu, nafsu birahi, nafsu amarah, nafsu serakah, kabeh ku urang teh dipuasaan. Allah sangat resep. Nu mantak jihad perang di medan laga mah gampang, tapi perang nafsu ieulah nu hese. Ieu nu hese. Nah urang sabulan, sabulan ieu. Satahun cuman sabulan dititah tapa urang. Mentek cek kula nu karolot bae nu karolot lah geus lah ulah loba, ulah geus ulah loba macam-macam. Ulah loba macam-macam geus bandingan ge tararapa bae geus. Ulah ka mana geus. Pokona di imah TV begedean. Pan goblok eta. Manya nonton TV bulan puasa sih. Maca Quran, zikir, geus ulah loba ngobrol-ngobrol aja. Masya Allah. Nu mantak nu hebat mah ieu doa Siti Robiatul Adawiyah. Urang apalkeun nya terutama ku kaum hawa. Ieu ieu doa anak pohara jasa ieu. Bisa sekali hebat ya. Ilahi ma kana nasibi minad dunya fatihi lil kafirina wa ma kana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin. Fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak ya arhamar rahimin. Ta eta doa waliyatullah Siti Robiatul Adawiyah. Urang teu kapanggih jeung Siti Robiah teu kazamanan, kuburanana jana aya 3 di dunia. Lain lalagaan yang mau di urang ge kuburan teh Syekh Yusuf teh aya 7 di dunia kuburanana. Syekh Maghribi teh aya 3 di dunia. Kemudian kitu aya 9 kuburan teh, loba jasa. Urang mah nyaho ayana eueuh deui kuburan ge bakal. Tah ieu Siti Robiatul Adawiyah, iya iya tah. Di Basrah aya kuburanana, di Basrah aya, di Mesir aya Robiatul Adawiyah mah kuburanana. Di Yaman aya kuburan Robiatul Adawiyah. Tah, ieu kuburan waliyatullah. Sarua jeung Uwais Qurni, Uwais Qurni teh kitu kuburanana, kitu di Uzbekistan aya. Kemudian di dia di Baghdad aya, Uwais Qurni teh tungtung Baghdad aya. Uwais Qurni. Malah mah aya nu ngaku di Yaman ge aya Uwais Qurni anu ku kawalianana dicaritakeun ku Kangjeng Nabi nu pernah didongengkeun ku kaula. Ieu mah ieu Siti Rubayatul Adawiyah talar doana sakali deui. Ilahi ma kana nasibi minad dunya fatihi lil kafirin wa ma kana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak. Tah eta tah ya arhamar. Kedatang ka imah talarnya babacanya pihartieunana ieu mantep jasa. Ilahi he pangeran abdi, andai kata aya bagian abdi tina dunia Gusti mere dunia di dunia jang abdi Gusti, abdi mah teu hayang, pangbikeunkeun bae dunia bagian abdi ka kafir kabeh jang kafir. Lamun aya bagian abdi di akhirat ganjaran, abdi mah teu hayang ganjaran, syafaati lil mukminin, ganjaran abdi bikeun ka mukminin kabeh. Abdi mah dunya di dunya teu hayang pangmikeunkeun ka kafir, ganjaran di akhirat mun deuk dibere teh mah abdi mah teu hayang, bikeun ka nu hayangeun ka mukminin. Abdi mah teu hayang dunya, teu hayang ganjaran. Hampir ngarempot deui sia, moal moal dibaca kan moal mah doa euy mah doa teu kira-kira cek teh. Tadi mah ditalar aja kieu mah, wah senang ngawarung bangkrut aing. Tadi mah resep bae cek nya lah, geus hayang lah cek nya. Fala uridu minad dunya, abdi mah teu ngarepkeun tina dunya ila zikraka, kecuali eling ka Gusti. Abdi mah di dunia cukup bae rindu ka Gusti, eling ka Gusti, zikir ka Gusti, geus sakitu. Abdi mah teu hayang dunia saeutik-eutik acan, bikeun ka kafir kabeh, sebab dunia mah ngajauhkeun diri abdi ka Gusti, sebab dunia mawa poho ka Gusti, sebab dunia mawa cilaka jaga di akhirat. Mani bikeun ka kafir, tanggung cilaka nya mah. Supaya itulah buat teu kira-kira tah doa, Masya Allah, lamun abdi bakal dibere ganjaran, abdi teu perlu ganjaran Gusti, bikeun ka mukminin nu hayang ganjaran, teu hayang saeutik-eutik acan. Hayang naon atuh cak Gusti Allah? Abdi mah di dunia hayang ileng inget bae ka Gusti, hayang zikir bae ka Gusti. Di akhirat abdi mah teu hayang nanaon, hayang neuleuh doang ka Gusti, geus sakitu. Di dunia hayang zikir bae boga rasa nikmat zikir, di akhirat hayang neuleuh ka Gusti, atuh geus sakitu. Atuh teh mah pangarna di eta mah bakal kos kitu mah di sorga. Sabodo Gusti teh mah. Gusti teh mah di sorga bae atuh mangga atuh. Teh mah nu kos kitu mah malah di neraka mah. Ya tuh sabodo cek ieu teh. Geus kos kitu bae kula mah hayangna. Ah, endek ditalar endek. Hah? Itu kuat dong tah ngadengin urang kos kitu dah. Gusti, lamun abdi dibere bagian dunia geus ulah dikaabdikeun ka kafirkeun bae. Ka anak atuh ulah, anaknya cilaka. Beneran ya mah ka anaknya ulah cek. Sugan itu ieu mah kata tangga ulah. Naon sebab da? Begitu ditanya ku ulama, eh rubeah. Eta ngadoa sia kos kitu amat kumaha atuh lamun eta bagian sia dunia dibikeun bae atuh kata tangga. Mah ulah. Lamun kuna tatanggana mukmin. Lamun nyana aing mere dunia ka mukmin haju ku Allah diijabah engke nyana bisa sugih. Ku sebab sugih nyana cilaka berarti nyana jauh jeung Allah, berarti jauhna nyana jeung Allah gara-gara aing mere ka nyana. Hayang aing jeung kukuman. Geus kakapirkeun bae kabeh. Kakapirkeun. Engke tetangga susah kajeun, penting ka sorga. Anak susah, oh masalah sakiana, penting mah ka sorga. Pemikiran geus eueuh duniaan saeutik-eutik acan. Nya mah mun neuleuh tukang karung nya mah jariji. Jariji sama aing. Sakumaha teh kebo cenah aing. Wah, eta doa ya Allah. Sakitu bae abdi mah. Teu boga harapan di dunia kecuali zikir ka Gusti, eling ka Gusti per detik per menit. Jeung di akhirat teu aya deui kecuali ningali langsung ka Gusti. Sakitu kahayang abdi mah. Geus tirik. Ya Allah, ya Rabb. Terakhir ialah puasa hakikat imsakul fuad an mahabbati basi wallah, disebut puasa khususul khusus. Muasaan hate tina cinta kasalian Allah. Bisi di jero hate aya cinta kasalian Allah di puasaan per detik per detik per detik per detik. Wa imsaku sir an mahabbati musyahadati ghairillahi ta'ala. Jeung nahan sir tina mas musyahadah, tina mahabbah musyahadah kasalian Allah. Besi sir aya kasalian Allah. Embung. Wali Allah, komom nabiyin, komom mursalin. Iwa sadetik jero hate kasalian Allah. Allah be. Iyalah puasa hakikat ngaran. Sebab cek Kanjeng Nabi hadis kursi berat, hadis kursi berat ti Gusti Allah, al insanu sri, manusia teh rahasia kaula. Kulantaran rahasia kaula seluruh nu aya di dunia ciptaan aing jang manusia. Los yang sia. Cek Allah. Wahai manusia, aing teh nyiptakeun dunia langit bumi. Berbagai kamangfaatan-kamangfaatan. Timimiti dahareun-dahareun, tanah-tanah, kendaraan-kendaraan, jeung berbagai-bagai logam, emas, minyak dan lain sebagainya. Los, eta teh jang sia, kabeh jang sia. Tetapi wa ana sirru cek Gusti Allah. Tapi kula ieu adalah sir manusia. Artina panjang mun dicaritakeun, horeng manusia anu mukmin mah dibere ku aing seluruh dunia teu hayang. Nu hayang teh ngeusikeun aing di jero hatena. Jang naon Maca kena tuh atuh udag-udag dunia, dunia di udag-udag haju rusak. Banyak udag-udag nu rusak. Maning nu nyieun dunia. Urang ngahayangan sawah, sawah bakal rusak. Maning nu nyieun sawah Allah. Urang ngahayangan mobil, mobil bakal rusak. Maning hayangan nu nyieun mobil Allah. Urang ngahayangan naon bae, maning nu nyieunna. Matak al insanu siri, manusia adalah sir kaula, tapi wa ana sirru, kaula sirna manusia. Tuh kabeh di dunia, dunia dibikin ke manusia, tapi manusia embungeun hayang ka aing bae, sering gitu. Matak wa ana sirru, geus jelema anu datang ibadah, datang ka zahir doang, iya ibadah zahir. Aya nu datang ka kolbu, ibadah kolbu berarti toreko. Aya ibadahna ruh sir ke kajituna, ya ibadah hakikat. Geus urang kuari mah ulah terlalu zahir teuing ibadah, campuranlah kurang ibadahna make ibadah kolbu, yakni bertorikoh. Lalaunan mata urang puasaan, ulah beuteung doang lu puasa, mata ilukeun puasa, ceuli ilukeun puasa, sungut ilukeun puasa. Abeh puasa urang ieu sesuai jeung cak nu nitahna yakni Allah Subhanahu wa taala. Puasa umum, puasa khusus, puasa khusus khusus, puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Puasa hakikat mah meureun lain bagian urang. Tamang geus mursalin jeung nabiyin, aya para aulia Allah. Urang minimal engket-engket puasa thariqah. Mantak jaga ulah sampaikan cak Kangjeng Nabi rubba shaimin laisa lahu min shaimi ilal ju, ngan sakadar boga lapar doang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sateuacan urang hadiah sakumaha biasa tamada. Setiap minggu urang hadir di dieu kalayan niat nuntut ilmu. Mudah-mudahan nuntut ilmu urang, belajar urang dicatat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dijadikeun ganjaran jeung dijadikeun coplokna dosa. Nomor kedua, geus jadi biasa manusia mah teu luput tina dosa, terutama simkuring khususna umumna keluarga pesantren Al Istiqlaliyah. Setiap ngaji mungkin aya anu tersinggung, ulah dianggap bahwa kula nyinggung, tetapi semata-mata untuk memecahkan hati supaya hati narima. Kaya maksud sunggang singgung sama sekali. Andaikan aya anu kasinggung simkuring khususna, minta dibukakan pintu maaf anu saluas-luas tina ucapan, tina pagawean, tina segala rupa menghadapi bulan suci Ramadan khusus tim kuring nyuhunkeun dihapunten kasadayana. Adapun sadayana nu sok hadir teu perlu diucapkeun deui, insyaallah sim kuring ngahampura. Di jero hati sim kuring eueuh anu dipake ka bendu, eueuh nu jadikeun musuh. Boro-boro anu resep nu bendu ge sim kuring mah teu bisa bendu, insyaallah eueuh anu dijadikeun bendu lantaran nu dipake kainget jaga di akhirat. Kumaha ketika berhadapan jeung Allah aya anu dipake ka bendu bakal diomong, ditanya motif naon ku ayana sakitu. Berusaha urang di dunia sim kuring ge selalu berusaha eueuh anu dijadikeun bendu, walaupun aya segerintil dua gerintil nu bendu tetep sim kuring teu bendu tur ngahampura. Nu jelas urang silih hampurakeun, urang silih doakeun, mudah-mudahan urang sarua aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Informasi tinggalin lebaran insyaallah hisab mah Rebo. Jadi urang puasa 30 poe. Jadi tahun kitu ngaranna Senin-Senin Salasa poe Kemis-Kemis Sabtu Minggu Minggu Senin Salasa Rebo Lebaran. Haul biasa Abah tanggal 9. Lamun urang Rebo Lebaran, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Salasa eta nyawalan Rebo malam Kemis, Rebo malam Kemis eta haul Abah insyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin.